Ayo atuh. Ayo atuh. Ayo atuh. Ayo atuh. Aduh. Mat, ya kumaha Mang Rahmat? Kumaha man mana tuh teh siapa gitu man? Hah? Man, Mang Rahmat ieu cek Mang Rahmat. Lah, Naon? ieu teh mana Sabang burukeun anjing. Astagfirullahaladzim. Mang Rahmat ieu kumaha? Terang, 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 terangkan, terangkan, terangkan. Terima. Atuh nang saha mah? Bari. Nang nang saha? Nang saha mah? Astagfirullahaladzim. Ah, mana mah mata atuh mata kana tong ngomong kitu anjing, tong ngomong kitu. Cek. Urang cuma apa? Tahan, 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 tahan. Burak, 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 burak. Bismillahirrahmanirrahim. Bu. Aing mau ngajak. Aduh, aing aing buru. Waduh. Aduh, panik di banyu. Aing ini bodoh. Bangsat kau. No, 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 no. Ada dasar pasanganan gitu rupanya. Ya, no, Ayeuna. mungkin teh. Aya puting, aya beurang. Aya hujan, aya halodo, aya musim hujannya. Cing aya awewe. Awewe aya lalaki. Oh, bener aya aya kulon, Aya kaler, aya luhur. Handap. Salah. Nah, salah. Salah. Di mana-mana ge bener aya luhur jeung handap. Salah. Bener. Pokokna eta salah. Sok ti luhur. Handap. Heeh. Heeh. Berarti aya luhur. Heeh. Aya handap. Salah. Nah, salah. Tah, bener. Jadi lawan kata salah teh bener. Oh, no, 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 no. Ayeuna tuturkeun urangnya. Siap. Ieu teh apa mah? Hideung, Bodas. Luhur, Handap. Keluar. Asup, Asup. Maju, Mundur. Hideung, Bodas. Keluar, Asup. Maju, Mundur. Luhur, Handap. Luhur, Handap. Luhur, Handap. Luhur. Handap. A few moments later. Nah, siapa dipikir-pikir ku aing teh bolak-balik aing. Apaan tadi oge tuturkeun urang. Eh, heuh. Men, urang mah baheula nya lamun keur leutik ku indung teh sok diajak panen. Oh, panen kagebug gitu Nya. Sawah. Da urang mah panggetolna ku indung teh, "Jang, hayu urang panen, hayu jang." Wah, aing ngarit. Bak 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 cing loba aing Oh, mah. loba-loba Oh, panen cing mah. loba paloba-loba aing gebug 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 gitu. Pas geus menang 5 karung ku aing diakut aing. Buk, diakut. Pangula. Eta indung ka aing, "Jang, aing sia." Dikamanakeun eta? Heuh, da kan ieu menang urang cek urang teh. Dek dipanggul kan. Ieu teh pare batur cenah urang mah kabagian saeutik. Mang Omen, tadi urang ka handapnya ulin ka babaturan. Ka toko. Heeh, ka toko. Toko Ajak naon? Sajadah. Toko sejadah ajak babaturan, "Dek, nitip heula we," cenah, urang hayang ka cai cenah. Dawuh pagawenya ayeuna kan keur corona. Oh. Ajak babaturan teh kieu cenah. Mata. "Dek," cenah, "lamun aya nu meuli ku maneh we ngajak obrol," cenah, ngararada lila aya bisi teu nyaho hargana mah cenah. Oh, pas Oh, udah siap cek urang teh. Pas gitu anjing bapak-bapak datang. Urang teh Meuli, urang teh bingung anjing, dek kumaha jeung teh. Si bapak teh, "Ah, aya sejadah ngapung." Ah, urang teh nya udah bingungnya bisi salah, bisi euweuh nu ngapung, urang teh ajak we ngobrol. "Bade sejadah nu kumaha, Pak? Bade nu ti Turki jeung nu lokal?" "Ah, nu lokal we," cenah. "Nu lokalna bade ti Garut, bade ti Pangalengan." "Ah, ti Pangalengan we," cenah kitu nya. Acuh urang teh, ah, benangna we kurang teh diomongkan, ai benangna hayang benang nu kumaha jeung teh sejadahna teh kan aya nu rapet, aya nu calang gitu nya. Bordirana teh. Oh, aya nu bordirana teh cenah. Ah, cenah atuh atuh cenah nu rapet atuh da abi mah bos cenah nu rek meser ge rek ngaborong cenah kitu nya. Ajeuk si bapak teh kieu anjing ka urang teh ngomong, ai aa teh cenah ieu teh cenah cenah tatanya teh malikan deui cenah. Ai urang teh geus we da ngomong, "Pak, punten," cenah, "ieu teh abi lain nu gaduhna, jeung nu gaduhna teh kieu," cenah. "Lamun aya nu mampir ka toko, ajak we ngobrol cing lila lun bisa becus sampai ka pingsan," cenah. Mana resep lagu Indonesia teh? Ya resep atuh. Adinya resep lagu naon? Lagu Sunda urang mah resepna. Adinya resep teh nyanyi dangdut. Ah, moung dangdut mah euy. Oh, teu resep dinya? Laguna salangsara aing dangdut mah. Nah, make sangsara Sok gitu. Aya geuning nya lagu sepiring berdua. Atuh sanggup berdua Oh, nya. Sapiring. Pasrah apa sambung usaha. Kudu laku paehan anjing mung sarang-sarang penyanyi dangdut mah aing. Mung penyanyi dangdut mah aing. Cenah mana resep lagu Sunda kumaha cing? Wah, atuh urang lagu Sunda mah pang Kumaha? ada orang Sunda mah pasti pinter lagu Sunda mah nya urang mah Oh, kieu nya. nyanyikeun gitu. Lirikna teh tolong didengar guys. Kumaha tah? Teu aya deui. Naon? Tuluykeun. Kan orang laguna kan ngomong gitu. Teu aya deui. Kan teu aya jeung Sunda, orang Sunda mah kan lamun teu aya deui teh eueuh. Ah. Tapi urang hiji aya nu resep lagu dangdut. Oh, aya oge nu resep. Lagu Roma apa Haji Rhoma Irama. Wah, heuh eta mah tuh urang ge resep atuh eta. Mira Santika. Anjir bener. Mira Santika. Ya, Eta teh hartina teh deh. Oh, aya hartina eta. Hartina teh cek urang mah paro eta dihartikeun. Heuh, versi urang dihartikeun teh. Mira Santika apa hartina? Hartina Kieu lah. Kumaha? Mimitina era tungtungna jadi mitoha. Milik maneh atuh eta.